Di Sukabumi ka Cibeber. Jawa Batu, cakep gitu. Di Sukabumi ka Cibeber. Rek naon ya? Haji Sulam nuntun ceedoh dadaikan. Mustami katinggal seueur ngajawab salam na kurang heboh. Buah dukuh, buah rambutan di korangan hiji-hiji bisi tuluh jeung nunutan urang balikan sakali deui. Siap, ikhlas, ridho, moal amekan. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didoakeun nu ngajawab salamna ikhlas sing aya nasib ka Mekah, sing tiasa ziarah ka Madinah, balikna sing kajian imah, kabeuli mobil anu mewah, sing kabeuli sawah, hirupna loba kabunga, barudakna saroleh tur solehah, rumah tanggana sakinah. Alhamdulillah. Cocok doana? Cocok? Amin sing sumang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abadihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wa tuqa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, arba'un man utiyahunna faqad utiya khairu dunya wal akhirah, lisanun dzakirun wa qalbun syakirun wa badanun 'alal bala'i sabirun wa zawjatun la tabghihi khaufan fi nafsiha wa la mali. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil barantuan ngarah tutunuh alitan ehonaka bila perlu tong make. Hadratal mukarramin para alimil ulama wa zu'ama para asatid wa asatidat, wabil khusus Sayyidul Mukarram guru urang sadaya, ketua MUI Desa Pasir Angin, Al Mukarram Kiai Haji Junaidi Salim, apunten bilih lepat. Al Mukarram Kiai Haji Ujang Sukatma beserta seluruh para kiai, para ajengan, guru-guru urang sadaya, alladzi lam yuzkar ismuhum ta'dziman wa takriman li ilmihim, hapunten tersebatan asmana hiji-hiji insyaallah tengirangan takdim wa takrim sim kuring kamarantena. Aparatur pemerintahan setempat, wabil khusus Bapak Kepala Dusun, Ketua RT, Ketua RW Sinareng jajaranana sanes bari tengah jajar, Bapak-bapak, ibu-ibu sugri kadang wargi, pemuda-pemudi katut murangkali hoge murangkolot, wabil khusus Sahibul Hajat Bapak Haji Jaidi beserta Ibu Hajah Nurjana sekeluarga, anu sami-sami kusim kuring dihormat insyaallah sadayana ku Allah dimuliakeun. Teka kantun akhinul kiram muqassimul auqat, pengatur waktos, penata acara, garis miring MC, singkatana manusia cerewet. Mun teu cerewet mah da
Muarame. Nu kesim gering dipihormat insyaallah ku Allah dimuliakeun. Langkung ti payun urang sami-sami nyanggakeun sadaya puja ka hadirat Allah Azza wa Jalla. Allah nu ngajaga tur ngariksa kana sakumna alam ciptaanana katut eusi pangeusina untuk tongo walang taga ocet-ocet gogodongan kaasup urang sarerea selaku manusia terutami hamba-hambana nu wengi ayeuna keur nanjeurkeun iman jeung takwa ka mantena. Sukrianing puji urang sangakeun ka zat ilahi rabbi Allah nu maha suci, Allah nu tara pernah jalir kana janji. Terutami ka hambana nu sok darek ngabdi ka ilahi bari gumati ngajalankeun kitab suci nu dicanda ku Kangjeng Nabi. Syukur urang pintonkeun ka Allah nu maha agung, Allah nu maha welas, welasna tara pernah laas, Allah nu maha asih, asihna tara pernah pilih kasih. Kalayan kodrat iradat mantena dugi kawengi ayeuna urang sadaya masih keneh dipaparinan yuswa disarengan ku kakiatan kesehatan oge kesempatan tiasa kumpul babarengan di nararaga ngahadiran ieu pangajian anu dijudulan tasyakuran walimah pernikahan sekaligus ta'dziman wa takriman karena hiji perjalanan nu pinuh ku kaagungan nyaeta perjalanan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan harapan mudah-mudahan ieu riungan sing aya dina limpahan rahmat sareng ridhona Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Wasilah tur barokah ieu pengajian sagala rupi hajat urang pamaksadan urang cita-cita urang sadayana sing enggal dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Wabil khusus Cep Iqbal sareng Neng Silpi anu insyaallah tinekanan sareng jodona ti Allah bade didahupkeun urang doakeun ti ayeuna keneh. Aranjeuna sing paos yuswana amin. Sing digampilkeun milik rezekina. Turunanana sing saroleh tur soleha tiasa ngawujudkeun rumah tangga nu sakinah mawadah warahmah ya dina rahmat ridhona Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sadayana aslina sim kuring teh ieu teh salah jadwal. Kuduna poe ieu penting ieu teh ngaji ka Bandung. Ngan tadi sore teh bingung mikiran rek ka Bandung mending ka dieu dipikir-pikir deui rek ka Bandung naon deui eueuh nu ngonang. Nyangeus we ka dieu. Bapak Ibu sadayana berbicara masalah pernikahan itu bukan hal yang baru. Syariat Islam yang pertama kali dilaksanakan oleh para nabi adalah pernikahan. Siapa yang melaksanakan pernikahan pertama adalah Nabi Adam alaihis salam menikah dengan Siti Hawa. Baheula, terang baheula. Piraku itu nyaho. Allah manggil malaikat Jibril, "Hei Jibril ka dieu. Aya naon Gusti? Wayahna anjeun turun ke alam dunia pangjanakeun tanuh ti opat penjuru dunia dengan warna-warni yang berbeda." Kanggo naon Gusti? Kaula rek nyiptakeun hiji manusia anu jenengan Adam. Jadi Nabi Adam teh diciptakeun tina taneuh. Laqad khalaqnal insana min salsali wa hama'i masnun. Nabi Adam diciptakeun ku Allah tina taneuh. Urang sadayana turunan Nabi Adam berarti urangnya tina taneuh. Matak ibu-ibu nu gareulis tong sok sombong, sagelis kumaha ge taneuh. Para bapak nu gagah nu kasep taneuh. MC taneuh. Sim kuring jalma sok belagu gitu. Asalna tina taneuh. Sarua bata ge asalna tina kenteng tina tah dulur misan eta teh. Bata teh kapi wa atta kenteng memang mamang teh mang teh. Ibu-ibu sok nyamal bu sok nyamal coet tina taneuh eta teh dulur misan. Mun rek nyamal teh kudu amit-amit teh lapunten wae sareng biutu. Lalu malaikat Jibril mengambil tanah dengan warna-warni yang berbeda. Diciptakanlah Nabi Adam alaihissalam. Matak warna-warni kulit manusia beda-beda. Beres tuh.
aya nu kulitna beureum. Orang barat mah bule beureum, berarti dan memang sebagian tanah Nabi Adam dari tanah merah, tanah beureum. Aya nu manusia teh kulitna hidung, lain hidung, hidung isim tabdil banget hidungnya, tasarua jeung kopeah. Tahadus bin Nikmah sim kuring waktu di Mekah itikaf di Masjidil Haram sawengi, salat sunat ngaos sagala can tunuh wae iseng di hareupeun teh aya jelema hidung. Kenalan we. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minen inta, ana min Nigeria. Oh pantes, orang Nigeria hidungnya luar biasa. Sim goreng bari ngobrol teh bari nempuan banget na. Jelema aya nu hidung pantar kieu ya. Lamun panggih dina poek maka ciri katempo teh panon jeung huntu. Balik nanya manehna minen inta, ana min Indonesia. Indonesia kais. Kep min Muslim di Nigeria. Muslim Nigeria Khalil. Saeutik Muslim nate saeutik. Indonesia kasir, Indonesia maloba. Ma madhab di Nigeria, madhab Maliki. Ternyata madhab nate Maliki. Sim kuring bari ngobrol teh napakuran ya Allah cing teh aya jelema model kieu. Lain maksud ngahinakeun ieu ningali warna kulit nu rupa-rupa, hidung luar biasa. Dan memang sebagian tanah Nabi Adam tina tanah hidung. Beda jeung orang Indonesia, Indonesia mah coklatnya. Dan sebagian tanah Nabi Adam tina tanah coklat. Lamun nu ngorakene disebutna sawo mateng. Geus kolot mah sawo buruk. Aya ibu-ibu nu geulis mah koneng, kulitna teh kuning langsat, mun geus kolot kuning si eta. Jigana sifat manusia ge kumaha taneuhna? Ai jelema teh eta ibu-ibu balanya we hayo jigana dijieuna teh tina tanah abang nu. Jelema teh bedogong luar biasa, tukang bobok, tukang tarok, jigana salat ge tara, puasa tara, wah eta mah dijieun tina tanah sengketa tuh. Ieu mah santri bager soleh tukang ibadah, weh eta mah tanah suci jigana. Begitu Nabi Adam diciptakan oleh Allah. Kemudian Allah tiupkan ruh mulai dari kepala, tidak apa? Ngasupkan ruh teh tina mastaka heula. Ditiupkan ruh. Begitu masuk ruhna panonna ngiceup hirup. Tuluy ka handap irungna ngarengha. Tuluy ka dieu lambaina kunyem. Ka handap dadana renghap lanyu. Terus ka handap aya nu culang. Pan hirup. Terus ke anak. Setelah ditiupkan ruh, maka bangunlah Nabi Adam. Cek Allah, hei Adam, silahkan kamu tinggal di surga ini dengan berbagai fasilitas kenikmatan yang aku sediakan. So Nabi Adam, Gusti, alhamdulillah, hatur nuhun karena segala rupa fasilitas kenikmatan di surga yang begitu luar biasa. Tapi sigana Gusti, kenikmatan ini tidak akan sempurna kalau aku hanya hidup sendiri. Ya Allah, aku mohon, aku membutuhkan teman hidup. Doa Nabi Adam diijabah karena memang Allah sudah merencanakan. Panggil lagi malaikat Jibril, hei Jibril gadir, aya naon Gusti? Pangyabutkeun tulang rusuk Nabi Adam nu belah kenca. Kanggo naon Gusti? Akan aku ciptakan seorang wanita bernama Hawa. Jadi awewe teh tina tulang rusuk lalaki. Matak bapak, ibu, baheula bobogohan jeung orang Bandung teu jadi, orang Cikalong teu jadi, orang Cianjur teu jadi. Da lain tulang igana mah tulang rusukna moal jadi. Tulang rusukna aya hareupeun imah. Ujug-ujugnya ka warung kenalan jadi. Kumaha cenah nu kawin 2-3 kali, jigana tulang rusukna dibagi 3 eta. Dan memang jodoh manusia sudah ditetapkan oleh Allah. Ketika orang sadayana di kandungan ibu 4 bulan, begitu pertemuan spermatozoa dengan ovum yang ada di rahim seorang perempuan, terjadilah pembuahan.
40 hari pertama disebut alaqah, getih kimpal nempel di dinding rahim. 40 hari kedua jadi mudghah, daging kimpal di dalam rahim. Kemudian 40 hari ketiga disebut lahma, daging yang sudah mulai bertulang cekuran gitu. Berarti 120 hari alias 4 bulan. Allah tiupkan ruh, mulai orang jadi makhluk hidup pada saat itu. Dan Allah tetapkan 4 perkara. Hei janin cek Allah, umur anjen 70 tahun. Tak urang teh sadayana ditetapkan umur ketika di kandungan ibu 4 bulan. Janin, kamu umur kamu 70 tahun. Begitu usia 50 tahun, 60 tahun, gering ripuh, moal wara maut da perjanjian 70 tahun. Hei janin, umur kamu 50 tahun, 30 tahun kageleng kereta api, moal maut da perjanjian 50 tahun. Hei janin, umur kamu 19 tahun, kalau SMA kuliah memotoran jegur tabrakan mati. Dan memang perjanjiannya seperti itu. Hei janin, umur kamu 2 hari, berusut lahir orok 2 hari meninggal. Ayat itu. Mata umur mah tidak berdasarkan abjad. Sugan berdasarkan abjad anu hurufna ngarantina ahula tihula maraut. Asep, Ade, Aji. Beak tina A tina B, Baban, Beben, Bubun. Beak tina B tina C, Cecep, Cici. Beak tina C tina D, Dimyati Paneri. Ternyata survei membuktikan ngarantina A araya kene dulur sim kuring tina huruf pang akhirna Z jainal kamari maut. Berarti urusan umur tidak berdasarkan abjad dan tidak berdasarkan daftar urut kelahiran. Kalau berdasarkan daftar urut berarti nu pangkolotna pangheulana maut. Pangheulana lahir kudu pangheulana maut. Ternyata survei membuktikan ibu Rama na aya keneh putra ngantun ketipayun aya teu. Aki nini na aya keneh incuna maut diheula. Begitulah umur. Matak nu ngarora ulah sok ngaraun. Bongkena ngoram ni asalila keneh kana maut. Nu pugu malaikat teh ayeuna karesep nu ngora Kang. Laras di Cianjur aya tawuran geng motor silih kadek opatan maraot. Ngaran geng motor mah pemuda eueuh, geng motor aki-aki. Oh, aki-aki na motor. Oh, aki-aki mah teu kudu silih kadek. Digebrak di reruas ge pae. Ternyata urusan maut ieu geus dicatat ku Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama umurna. Yang kedua jodohna. Hei janin, jodoh kamu tah orang Jukut Ciil, bobogohan jeung orang Bandung, orang Tasik teh jaradi engkewe di mana keur ngarit di Jukut Ciil panggih digarebekeun ku hansip. Barangkali di antara yang hadir punya pengalaman dulu ke sekolah bobogohan, kuliah bobogohan, ternyata terjadi. Dan bukan itu cek Allah, hei jodoh kamu tah si anu. Bahkan cik Allah, hei jodoh kamu telo, suka tidak suka akan mengalami 3 kali pernikahan. Bila perlu nyandung tilu. Matak ibu ya puntennya. Sadayana jodoh orang teh geus tertulis di Lauhul Mahfuz. Cek Allah, hei janin jodoh maneh 17. Aya aki-aki bagi kawin 17 kali. Apakah itu keinginan dia? Tidak, hati nurani mah hayang hiji. Tapi ternyata Allah takdirkan nikah, meninggal, kawin deui, nikah, cerai, kawin deui. Sampai 17 kali. Matak ibu-ibu ya. Sabenerna mah tong sieun salaki nyanu. Tong sieun. Da eueuh tulisanana mah moal. Bu, teu kudu HP salaki dipariksaan. Balik puting ditanya, diinterogasi, tas di mana. Teu kudu. Ibu mah tinggal ngadoa, ya Allah. Engkau menyatakan dalam Al-Quran laki-laki dibolehkan menikah 2, 3 sampai 4. Tapi cukup itu hanya untuk orang lain saja. Suamiku tetap hanya aku yang memiliki. Tinggal ngadoa we ka Allah Gusti, hate caroge abdi masalah ki abdi tetep sing ka abdi.
Ibu teu kudu riweuh, tinggal ngadoa ka Allah. Pak, puntennya. Ketika sudah ada tulisan di Lauhul Mahfuz, suka tidak suka, senang tidak senang akan terjadi. Beres tuh. Contoh. Sim Kuring gaduh rerencangan. Anjeunna pada mal KUA di Kecamatan Ciranjang Cianjur. Dia berangkat dari rumah hari Minggu, rek tugas nikahkeun, make jas, make seragam teh eta rek tugas. Da can wawu acan jeung panganten lagi. Begitu berangkat perjanjian pernikahan jam 9. Begitu datang jam 9 kurang 10, panganten pamegetna can datang. Sampai setengah 10 can datang, jam 10 can datang, sampai setengah 11 panganten lalakina di Bandung can datang. Tiba-tiba jam 11 kurang seperempat aya telepon. Rombongan penganten lalaki di Bandung tabrakan beruntun di Padalarang. Pangantena maut di tempat. Apaan panganten sok pangharupna? Jebrut tabrakan, kagencet maut. Akhirnya sahibul hajat riweuh. Tamu sudah pada datang. Ya kumaha pelalakina eueuh. Akhirnya begitu riweuh musyawarah keluarga dipimpin ku kiai. Ieu mah eueuh deui cara iwal ti kudu neangan lalakina ayeuna keneh. Culam cileung neangan lalaki nu gagah mana? Oh, aya penghulu. Ya kasep nya ngora nya gagah dipanggil. Bapak penghulu ka dieu sakedap. Ngariung. Bapak, cek sahibul hajat. Tulungan abdi. Maksana kumaha? Tutupan wiwirang abdi ayeuna. Mohon kumaha maksana? Wayahna bapak kedah kersa nikah kapun anak ayeuna. Laras Pak asli kisah nyata. Pak, abdi mah tos gaduh keluarga, tos gaduh bojo, sawios eta mah engkin we. Ayeuna mah salametkeun heula abdi. Aduh kumahnya ke cenah abdi rek nyambut heula. Tong barang nyambut geus beurang ieu. Malah cek penghulu teh Pak Kiai atuh geus ku Pak Kiai. Panieu teh alo dewe. Mun lain alo mah dek hayang. Ku sabab dipaksa itu nya cenah tuh mangga ditikahkeun Pak, dirahpalan ku Kiai. Akhirnya jadi nikah, ditangtungkeun didangdanan sampai sore. Brul tanggung. Begitu geus sore, Bapak jeung Bapak mah aya negara uih. Bojo Bapak di bumi bisi ngarep-ngarep. Tong saur-saurna naon pokona mangke minggu hareup geus salse abdi sakeluarga bade sowan silaturahmi ka bumi Bapak. Singkat carita eta penghulu uih. Pamajikanna nyangkana tos tugas. Padahal tas kawin. Singkat cerita seminggu kemudian eta sahibul hajat jeung panganten awena dongkap silaturahmi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kekepung diterima. Saur eta si bapak sahibul hajat, bapak ibu aya bojona. Abdi ka dieu sejak silaturahmi sakeluarga, utamina kahiji sejak ngahaturkeun nuhun ka bapa nu parantos nulungan ka abdi nutupan kawirang abdi. Eta pamajikan si penghulu teh ngahulang naon maksudna. Ibu tong ngambek kasih bapak, tong benu kasih bapak. Si bapak mah teu salah. Ngadongeng we mingon kamari sim kuring nikahkeun ieu pun anak. Calon mantu abdi orang Bandung ternyata kemusibahan di tengah jalan di Padalarang tabrakan beruntun meninggal dunia di tempat. Akhirnya abdi dalam kondisi bingung nikahkeun pun anak lalakina. Sim abdi teh ngageuri maksa si bapak senang nikah ka pun anak. Si bapak mah alimun ngan ku abdi dipaksa. Akhirnya daekeun. Padahal cek hatena aing udah hae. Ibu tong benu tong ngamuk kasih bapak. Ayeuna abdi dongkap ka dieu sejak silaturahmi sakaligus nyangakeun beungteuk-teukeun ti korogorokeun cek paribasana lamun bapak kersa neraskeun ibu ngawidian mangga teraskeun ieu pun anak. Tapi lamun bapak teu kersa ibu teu ngawidian sawios ayeuna keneh mangga ragragan talak. Eta istrina si penghulu ngahulung. Nangis Pak. Curi. Bapak hawatos Pak. Geus nangis teh kumaha eta cek si pamajikan penghulu. Bapak mangga wios teraskeun. Yes. Atuh rek teh yes kumaha tuh? Jabat parawan jabat geulis jabat tanpa biaya.
ayeuna anakna 4. Sim Kuring geus ratusan kali ngahadiran pernikahan eta nu nungguan nu kitu eueuh. Sugan we meunang jatuhan gitu. Aing ngahadiran nu kawin teh sok ngahajar ada gagah gitu nya. Sugan we kita menang jatuhan. Teu aya Kiai. Naon maksudna? Ketika sudah tertulis di Lauhul Mahfuz dia tidak pernah merencanakan wau ge henteu. Tapi ternyata terjadi. Aya deui babaturan Sim Kuring. Balayer. Beuki ka awewe. Geus boga pamajikan boga anak bobogohan we jeung rana jeung nawa. Nepi ka geus merencanakeun rek kawin deui, rek poligami, rek ngawayu. Eta poe salasana teh bebeja ka pamajikanna teh mah cenengkeun poe Kemis bapa rek jarah ka pamijahan. Oh dah, nu nyanung mah modalna nggak bohong. Rek nyanung, rek jarah cenah ka pamijahan 3 dinten. Ya, jeung Pak Ustad. Atuh puguh we pamajikanna teh mangga cenah Pak doakeun abdi ke di pangjarahannya. Mangga. Poe Kemis berangkat. Padahal poe Jumaah rek kawin. Eta Pak, poe Jumaah teuing ti mana teuing ti sanu ngabejaan eta nu kolotna datang. Aya nu ngabejaan meureun keur ngariung rek dirahpalan nu kolot datang atuh dijiwir tanggurak sia bebeja ka aing rek jarah ternyata sia rek kawin balik sia balik nepi ka ayeuna teu wani nyadung. Tidak tertulis di Lauhul Mahfuz, tidak terjadi. Geus direncanakeun, geus kitu geus kieu. Pak, begitulah jodoh ti Allah. Mata kieu teu kudu riweuh tinggal ngadoa we ka Allah. Mugi Gusti salaki abdi mah tong aya tulisanana. Mun aya ge hapus we. Subhanallah. 1 umurna, 2 jodohna, katilu milik rezekina. Mata Kang Iqbalnya singkat tuliskeun tah jodoh jeung Neng Silvi teh. Kan teu acannya? Teu aca. Ini baru rencana, mudah-mudahan sing dituliskeun ku Allah jodohna dunia akhirat. Amin. Katilu milik rezekina cek Allah he janin. Milik rezeki maneh mangrupa sangu. Pak, milik rezeki teh lain sekedar duit. Apapun yang Allah berikan berupa kebaikan itulah rezeki, termasuk ilmu. Eta teh rezeki teh Allah. He janin rezeki maneh berupa sangu, berupa beas. Satungtung hirup anjeun bakal meakeun beas sekian ribu letel. Janin jodoh rezeki maneh mangrupa cai. Saumur hirup anjeun bakal meakeun cai sekian ribu kubik liter. Janin jodoh rezeki maneh mangrupa seblak. Pan ibu-ibu barugi seblak. Bakal meakeun seblak 100 katel. Pokona can beak 100 katel mah warapae. Pak, mata rezeki urang moal pahili jeung rezeki batur. Sanajan hareupeun aya lain rezeki urang mah diarantep. Tak kadangan. Ti tadi diantep. Nepi ka balik. Sim Kuring disuguhan di ditu. Cek Allah teh, Ustad, lain rezeki maneh. Di tangkrongan teh hungkul. Piraku kiai bareng hakan wae. Era atuh. Jaim. Ya. Tapi dah cek Allah tenang saat canajan teu dicanot pokona ieu rezeki maneh engke dibahankeun ku panitia. Oh, engke we urang buktikeun. Tapi ternyata Pak Sim Kuring sok uleman pengajian kemana-mana pan biasa mau balik nya sok rada begitu balik teh di bahanan aya bakaka, aya jeruk, aya cau. Biasana di ditu mah gitu. Ai di dia mah duka. Di dia duka biasa gitu duka henteu. Teu biasanya biasakeun eta. Ternyata sanajan dibawa ku panitia dibahankeun sagala rupa aya. Cek Allah teh Ustad lain rezeki maneh. Barang datang teh ka imah jam 12 jam 1 peuting. Pak nyanak naon cek bojo teh? Duka naon tah ti panitia? Dibuka teh cau. Can nu kamari ge can kadaha.
Geus cenah bikin ka barudak tuh. Barudak santri dak yo kue. Ku barudak Pak. Dibawa ku sim kuring lain rezeki kuring mah dianterkeun tu ka barudak. Matak rezeki urang moal pahit. Seringnya lamun urang misalkan bisnis, ketika bisnis teh geus jadi tah. Peminatna aya, barangna aya, pemilikna geus setuju harga sekian. Besok transaksi teu jadi. Aya nu kitu. Da lain rezeki ti Allah, tapi kadang-kadang aya rezeki nu teu disangka-sangka. Urang teu pernah boga kebon cau, teu pernah melak cau, ku panitia di bahanan jauh. Tuh. Rezeki ya berbicara rezeki ya. Pan sering gitu Kiai. Urang teu boga sawah teu kungsi melak beas, teu kungsi melak pare. Tatangga bager begitu panen dikirim. Nya. Begitulah rezeki. Hiji jodona, kadua umurna, katilu milik rezekina, kaopat bagja jeung cilakna. Sadayana tos tertulis. Allah tetapkan ketika kita dikandung oleh ibu 4 bulan. Kembali dari Pak, ketika berbicara pernikahan, ini bukan hal yang baru. Nabi Adam menikah dengan Siti Hawa. Begitu Allah ciptakan Siti Hawa, Allah hidupkan Siti Hawa. Hei Adam, inilah teman kamu. Begitu rek kenalan cek Allah, hei Adam ke heula. Tong wara ujug-ujug kenalan, wayan halal kenalan. Kedah kumaha Gusti ijab kabul alias menikah. Ditunjuklah wali hakim malaikat Jibril. Yang pertama kali bertugas sebagai wali hakim adalah malaikat Jibril. Makanya wali hakim itu adalah petugas yang ditunjuk oleh pemerintah. Jadi kalau ada perempuan yang kehilangan wali, bapana teu aya, akina teu aya, mamangna teu aya, uwana teu aya, arias putus wali, maka walinya adalah wali hakim. Siapa? Pak, wali hakim teh sebenarnya mah presiden, kepala negara. Ngan teu mungkin Pak Jokowi aprak-aprakan ka dieu. Maka presiden bikin SK, diangkatlah menteri agama. Menteri agama adalah wali hakim. Menteri agama tidak mungkin jadi wali hakim se-Indonesia. Bikin lagi SK, diangkatlah kepala kementerian agama tingkat provinsi. Eta teh kanwil teh wali hakim. Tidak mungkin sa-Jawa Barat menina prak-aprakan. Bikin lagi SK, diangkatlah kepala kementerian agama kabupaten. Sakabupaten ge luas, tidak mungkin dia ngawinkeun ka kampung-kampung. Bikin lagi SK, diangkatlah kepala kantor urusan agama, kepala KUA lah yang bertugas menjadi wali hakim. Dinikahkanlah Siti Hawa dengan Nabi Adam. Hei Adam, bayar mahar kamu kepada Hawa. Kunaon Gusti? Kedah ku emas. Pak, di surga emas tidak berlaku. Bukan barang mewah. Karena tangga-tangga itu semua dari emas, tiang-tiang bangunan dari emas, kaca-kaca dari berlian yang luar biasa. Ternyata kata Allah, hei Muhammad, hei Adam, bayar maharmu mas kawin, baca salawat kepada Nabi akhir zaman kekasihku Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Adam mayar mas kawin ke Siti Hawa dengan membaca salawat 1000 kali sebagai mahar kepada Siti Hawa. Naon eta hartosna? Nabi Muhammad belum dilahirkan, tapi sudah tercipta sebelum alam ini tercipta. Nabi Adam disuruh membaca sholawat, artinya Nabi Muhammad diagungkan, dimuliakan oleh Nabi Adam alaihis salam. Jadi Pak, nungaran muludan teges ayat tiba heula. Muludan Raja Banteng ngagungkeun ka Kangjeng Nabi. Hanya bentuk yang berbeda, cara yang berbeda. Nabi Adam disuruh baca sholat, berarti disuruh mengagungkan kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pernikahan teh, jadi syariat Islam yang paling lama. Mata Cep Iqbal, kemana Iqbal ini? Calon pengantin, laksanakan syariat agama Allah. Ya, alhamdulillah orang sadayana ya sebagai pengantin. Iqbal mah calon pengantin baru, orang pengantin bari.
Beda, hari pengantin baru masuk barunga, hari pengantin barima baringu. Agak seloba anak renai katanya usaha rada hese. Barudak coba tengah waro kabeh bingung Pak. Tapi mudah-mudahan keluarga orang sing aya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal. Cek Iqbal. Karena meren simkuring diundang ka dieu teh paling tidak ya sedikit memberikan pembekalan ya, bahwa nikah itu adalah ibadah. Ya. Ibu-ibu sadayana nikah teh ibadah, bahkan ibadah paling lama. Ibadah sholat paling 5 menit, ibadah haji kur 40 poin. Tapi nikah bisa puluhan tahun bahkan seumur hidup tergantung jodohnya. Pahalana lain seminggu sekali, sebulan sekali, Cep Iqbal. Setiap detik, setiap saat berpahala. Subhanallah. Jadi rumah tangga teh gudangna pahala. Matak sing nyaraan ngaraksa rumah tangga. Seiring dengan gudangna pahala, maka gudangnya ujian. Nikah teh gudangna pahala, tapi seimbang dengan ujian. Ujiannya luar biasa. Mata kuncina Cek Iqbal nanti ketika begitu ijab kabul, awas kuncina niat. Niatna kudu lillah karena Allah. Sebab kata Nabi, man nakahlillah wa an kahlillah qad istahqalayatullah. Jalmi anu menikah dan menikahkan karena Allah akan diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niatna awas. Rumah tangga teh gudangna pahala. Subhanallah. Begitu terjadi ijab kabul, Cep Iqbal bapak nikahkeun anak teges bapak nungaran Neng Silpi ka anjeun suka sami suka kalayan mas kawin dibayar kompan. Nah jadi kompan tukang minyak kade ulah sok gempur Cek Iqbal nampi nikah ka bapak jadi ka bapana mas kawin dibayar kompan. Begitu terjadi ijab kabul, maka sah menjadi pasangan suami istri. Pada saat itu dicatat oleh Allah sebagai ladang jihad fisabilillah. Seorang suami keluar rumah, bekerja di pabrik, bekerja dagang di pasar, di mana baik, setiap langkahnya dengan jihad fisabilillah. Lamun maut di tengah jalan, insya Allah maut syahid. Subhan. Ketika seorang suami memegang tangan istri, itu bercucuran dosa dari sela-sela jari. Begitu kata Nabi. Eta teh nyabak panangan, jadi kiparat dosa. Kau mau nyabak nu lain-lain? Kayak geus ijab kabul hek cabakan. Ngan kade ai can ijab kabul sok cubuk cabak. Seorang istri di rumah apapun yang dilakukan semuanya bernilai pahala. Sok taroskeun ka Pak Kiai. Salah satu contoh kata Nabi, ayyuma imra'atin ghasalat sauba zawjiha kataballahu laha alfasanatin. Seorang istri yang mencucikan pakaian suami satu kali dicatat oleh Allah 1000 kebaikan. Dihapus oleh Allah alfai khati'atin 2000 kesalahan. Wa rafa'alaha alpadarajatin diangkat derajat 1000 derajat. Wastaghfaralaha dimintakan ampun oleh setiap yang tersinari oleh matahari. Kesigna batuna kentengna dauna kabeh beristighfar untuk perempuan istri yang mencucikan pakaian suami satu kali. Subhanallah. Hei ibu, ibu, hayang luar derajat ente, hayang dihapus ribuan kesalahan, hayang dicatat ribuan kebaikan, hayang sing minum nyusuh, nyusuh, nyangan syarat, nah kudu ikhlas, ulah nyusuh bari nyanyi, ya gening jadi awewe mah, di barang-barang gawe. Tepatih kudu gawe deui. Kudu ikhlas. Kokomahna nyeusuhna subhanallah eta teh sumber pahala yang luar biasa. Taksinya ngaraksa rumah tangga. Mata kurang doakeun ya Cek Iqbal begitu terjadi pernikahan nanti sing bahagia dunia dan akhirat. Ya Rabbal, urang sadayana ge nya sadayana sing bahagia dunia. Pan Allah ngajarkeun hiji doa.
Aya dina Al-Quran doa anu singkat padat tapi hebat. Eusina kepentingan dunia jeung akhirat. Cekolot mah disebut lagi doa sapu jagat. Apal teu? Teu apal, piraku teu apal. Budak teh kage apaleun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana duh pangeran abdi sadaya atina paparinan abdi sadaya fid dunya hasanah, di dunia kebahagiaan kesenangan. Hayong teu. Wa fil akhirati hasanah, bukan cuma dunia, akhirat ge Gusti paparinan kesenangan kebahagiaan. Hayong bagja dunia akhirat. Saha nu teu hoyong sim kuring ya. Itu doa diajarkan langsung oleh Allah dalam Al-Qur'an. Matak sabenerna mah doa teu kudu panjang-panjang. Dah cukup koe tadi. Ngadoa ya Allah digampilkeun milik rezeki anu halal barokah. Loba milik rezeki anu halal barokah eta tujuanna hayang senang. Hayang bahagia. Leres teu? Ya Allah berikan aku keturunan yang baik, soleh dan soleha. Sabab turunan yang soleh dan soleha itu pun akan membuat hati senang dan bahagia. Ya Allah berikan aku kesehatan yang luar biasa. Awak sehat jadi senang. Leres teu? Matak ngadoa teh cukup sebenarnya sakitu ge. Ngan lamun aya kiai aya nu ngemplat panjang. Da muara sakabeh doa kadinya. Perhatikan lamun kiai ngadoa panjang-panjang pasti tungtungna eta. Nya, matak lamun doa geus tepi kana robana atina eta doa teh hangeus. Mun can nepi kana robana atina lila keneh. Persis nu pidato, lamun cek nu pidato teh rupina tah tere anggeus. Salajengna lila keneh. Tapi kira-kira lamun urang ngadoa tiap waktu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, setiap saat ngadoa. Tapi tanpa amalna, kira-kira ngawujud moal. Mata Kangjeng Nabi memberikan tips. Kata Nabi, arba'un man utiyahunna faqad utiya khairal dunya wal akhirah. Ada 4 amalan. Apabila seseorang mampu ngamalkeun eta 4 perkara, maka Allah berikan kebahagiaan dunia dan akhirat. Bejantong. Cek Iqbal. Ketika rumah tangga ingin bahagia, amalkeun 4 perkara. Nu kahiji lisanun dzakirun. Orang yang akan bahagia dunia dan akhirat, lisanna senantiasa dianggo zikir ka Gusti Allah. Naon ari zikir teh eling. Nu eling naon hate eling ka Gusti Allah, mung dijajabkeun dihantarkeun ku lisan. Kumaha carana? Lantunkan kalimat-kalimat zikrullah. Nu kumaha? Kalimah-kalimah thayyibah aya berupa kalimah tasbih subhanallah subhanallah subhanallah. Mana? Setiap salat urang kan subhanallah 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 33. Bahkan menjelang tidur pun kita baca subhanallah subhanallah. Ngantosan tidur, sebelum ngantuk sok baca tasbih subhanallah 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 Lapan tono. Begitu tertidur pula setiap desah napas orang dianggap tasbih. Lamun isukna tuluy maut, insyaallah mautna husnul khotimah. Sad abdi macana resep tasbihna nu sok dilantunkeun ku almarhum Arifin Ilham. Silakan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sarang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bari kokoret subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah
wallahu akbar. Ibu-ibu bari gegero subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bari ngaris incu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Insyaallah na budakna bakal soleh. Ulah ngais incu mungkin resep kana lagu Sunda mawar bodas mapai jalan satapa ngajugjug ka hiji lemu teu karasa capena sabab aya nu ditea. Eta budak dijamin geus gedena malah aya kagablek. Salah jampe mapai jalan satapak berarti lo geus gedena teu beli motor-motor acan. Salah jampe. Ayeuna aya dinu resep lagu dangdut aya ting-ting alamat palsu. Bari ngais orok teh kemana ku harus mencari kemana. Budak linglung neangan alamat. Eta budakna geus gede moal nyahun alamat masjid, moal nyahun alamat pasantren, moal nyahun alamat madrasah. Linglung atuh da jampena salah alamat palsu. Baca sholawat, baca tasbih, baca zikir, insyaallah budakna soleh. Amin. Ustad abdi mah da resep dikirna ge, abdi mah pan aktif dina kajian thariqah. Sok dikirna kalimat tahlil mangga. Dina sebuah thariqah diajarkeun pan kalimat tahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mangga. Eta ge sarana zikir kepada Allah. Ustaz nah hanya dikir kalimat tahlil hulu sok aya. La ilaha illallah, la. Pak eta teh metode ulama. Ari Kangjeng Nabi sok aya tara wallahu alam. Daya keteranganana memang Kangjeng Nabi jeung para aulia cenah tara oyak. Pak, Kangjeng Nabi jeung para aulia sirah tara ora hatena manteng langsung ka Allah. Beda jeung urang. Urang malah mun dikir teu oyak hees. Da urang mah kitu pan ngarahusu teh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bahkan dina thariqah mah pan aya ajaranana teu naon, Pak. Malah dina YouTube mah viral ning nu dikir teh bari jogetnya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, heueuhkeun bae. Joget-joget ge eling ka Allah. Daripada ente joget teh eling-eling. Ai dangdutan sia. Ai dangdutan. Eta teu eling. Anu ngacungkeun curug. Eta mah bari joget-joget ge eling ka Allah. Bahkan eta pang Abdul dzikri. Abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha. Bahkan orang yang mau menjelang mati sakaratul maut, kata Nabi, lakinu mautakum la ilaha. Talkinan jalma nu menjelang wafat ku kalimat la ilaha illallah. Matak di dia Pak penting na boga budak nu soleh. Urang geus nangkarak bengkang sakaratul maut yang diharapkan anak yang soleh, bukan anak yang jadi pejabat, jadi konglomerat. Barangkali ayeuna mah bangga, anak saya kerja di Jakarta gajihna belasan juta. Mobilna genep, pilana genep belas campur bohong. Pernah gak kita ngontrol anak kita bisa sholat atau tidak? Bisa ngaji tuh. Ketika kita menjelang wafat yang diharapkan adalah anak yang soleh. Anak soleh. Hoyong saroleh tuh. Hoyong saroleh. Bullshit, bohong besar anak bisa soleh lamun teu ngajikeun. Hayang soleh bukan cuma sekolah, hantarkan dia ke pengajian, hantarkan ke madrasah, hantarkan ke kiai, syukur-syukur ke pesantren. Pesantren, madrasah, pengajian akan mencetak anak yang soleh. Silakan sekolah yang tinggi, SD, SMP, SMA, nepi ka mangultas, tapi dampingi dengan pendidikan agama.
supaya mencetak dia bukan cuma pinter tapi bener jeung soleh. Engke Pak, urang geus nang karak bengkang sakaratul maut. Anak yang soleh mah mendampingi kepergian sang ayah, ngaharewas kana cepilna. Pak, turutan ence Pak, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Anak yang soleh nalkina la ilaha illallah. Yang kedua, soleh. Keluaran di pesantren, dia tidak nalkin tapi dia baca Quran. Menghantarkan kepergian sang ayah dengan lantunan ayat suci Al-Quran, surah Yasin, surah Ar-Ra'd, surah-surah yang lain. Insya Allah bapakna husnul khotimah. Yang ketiga, kita soleh, didikan madrasah. Dia tidak ngaji Quran, dia tidak nalkin, tapi dia baca zikir, baca salawat Nabi, menghantarkan kepergian sang ayah dengan kalimat zikrullah. Nuka opat nama lewe. Oh, kudu ayah seksi lewe. Oh, bagi-bagi tugas. Kena ada budak leutik atuh. Bayangkan anak bapak nutu soleh. Manehna cicing gigireun urang keur sakatul maut, naon ngaharewasna kana ceulik bapana. Bapak, ari surat tanah di mana? Kunci lamari di mana? Nu ditanyakeun harta banda. Naudzu. Anak nu kadua di pos ronda saya mah lain alkinan. Nu tadi teh gedreng lagu dangdut ayo ting ting kemana. Bapana maut dijamin moal jadi ahli surga. Sabab tuh nyahun alamat. Dikiriman alamat palsu. Budak nu katilu di pos ronda belah kidul kalah ka main kartu. Modar sia. Oh, iya ngarang main gapleng mau nu kieu. Subhanallah. Allahu Akbar. Wah, innalillahi euy. Nu gapleh mah di mana-mana ge. Modar sia. Apa darani ku aing. Bapana kerlek we pae. Tak nu garapleh mah tareh modar. Budak nu katilu. Budak awewe kalau dibobonceng ku ka bogohna tuh ka kota, dibawa ke puncak, dipacokan. Bapana maut sok ke alam barzah, dipacokan ke orang sujaul akrona tuh. Tak mudah-mudahan putra putri urang sadana sing saroleh. Lamun alkinanum sakarat Pak ya. Sok talkinan launan. Nekolot urang dulur urang sok kana cepilna la ilaha illallah. Tong digentos ku Allah ada cek keteranganna ge lakinu mautakum la ilaha illallah la ilaha illallah. Kakuping wetah nu geuringna teh nu sakarat teh ngucapkeun bari lalaunan oge bari balelon la ilaha illallah. Tos tong ditalkinan deui. Tong ditalkinan wae. Begitu dia sudah mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Tos. Kenapa? Supaya jadi kalimatna anu terakhir. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sing sajalma anu kalimat terakhirna menjelang wafat terucap dari lisanna la ilaha illallah dakhalal jannah, dijamin jadi ahli surga. Kecuali nu geuringna ngomong deui nu lain-lain. Hayang jauh. Berarti kalimat terakhirna hayang jauh. Bere jauh heula. Bere nginum kakarak talkinan deui. Da gampang sebenarnya Pak. Mun jelema nu geuring ripuy kira-kira ieu teh pimauteun apalila keneh. Pan Pak Kiai masuk nya diondang teh jam 1 peuting di Gedoran. Pak Kiai, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta Pak Kiai tos pengajian jam 12 peuting karek balik jam 1 di Gedoran. Da jam kerja Kiai mah 24 jam. Sarua tah Pak RT PRW. Sok lamun aya nu sakit, aya nu ngalahirkeun, Kiai di Gedoran. Kakarek ge sare sajam ge encan geus di Gedoran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, udah nggak paksa dibuka. Ai tadi dibuka bisi penting.
Ya naon cek Pak Kiai hapunten ngawog henteu padahal itu kagak kumaha tuh karek-arek sarena geus dihudangkeun eta mah Kiai ku bager-bager lamun jujur piamekeun Pak Kiai punten ngawog nya eta subhanallah aya naon jang pangningalikeun pun bapak tos teh emut-emut eta Kiai kakarek-rek reup sare can nyabak ka pamajikan lagi jadi ditempo atau Pak RT nya Pak RT di Gedora subhanallah kalau awewe nu rek ngajuru Kiai didatangan Kasim Guring jam 1 penting ke Gedor assalamualaikum ibu gade barito nu aya naon ya empun bojo cenah dibidahan dari lahiran datang ka dieu dekat milu udunan cenah kitu cenah ti tadi can lahir wae cenah yang dipangdoakeun ku Kiai mawa caina nyana cenah ieu di Jambe ku Sim Guring pada lulungu atuh bari poho eta botolna teu dibuka ku Sim Guring eta Noel ka Sim Guring Pak Ustad Pak Kiai nah botolna can dibuka Kang dado aman nepi tadi dibuka ge kuring ngajampe nureuneuh tara dibuka subhanallah tajam kerja Kiai mah seperti itu biasana nu keur sakaratul maut geus teu emut-emut sok neang ka Kiai gampang ieu teh pilih laeun apa teh maut ya tinggal ngamuan mun geus diamuan bau mie tah teh pae komo boto pramen mah pan tahlil di ditu mah ganti ente bumi di dia kunaon sarua eta ti tahun barahnya ganti ku mie mata kain nu gering-gering riput teh Pak Kiai amuan we wah teh pae geus bau mie ya tadi praktekeun kami toha di amuan sugan teh pae Allahu Akbar ya karim. Jadi yang pertama lisanun dzakirun, orang yang akan bahagia dunia dan akhirat lisana senantiasa berzikir ka Gusti Allah. Yang kedua wa qalbun syakirun, orang yang bahagia dunia dan akhirat hatinya selalu bersyukur kepada Allah. Berapapun nikmat yang Allah berikan, bersyukur. Tidak ada alasan kita tidak bersyukur. Ciri jelema nu tara bersyukur teh loba ngeluh. Ta ibu-ibu ya, sekurang bersyukur. Naon buktina loba ngeluh. Ngobrol jeung tatangga, urang mah hirup teh susah, salaki urang teh usaha. Ucu mah geunah. Boro-boro sarua urang ge nu usaha ge riweuh. Oh, awas. Orang yang mengeluh itu tanda na kurang bersyukur. Naon sababna? Pak, urang teu sadar ketika ngobrol jeung tatangga jeung baraya yang eusina keluhan. Dalam waktu yang bersamaan Allah berikan nikmat, urang teu sadar. Urang keur berkeluh kesah ya, padahal Allah keur mere nikmat. Nikmat naon? Ari eta bisa ngawangkong. Ari kita bisa ngobrol nikmat lain. Nikmat sanes. Bisa ngobrol teh nikmat, Pak. Ya Allah ya Karim urang teu sadar nu diobrolkeun keluh kesah. Padahal eta obrolan pun nikmat. Sok bayangkeun lamun bapa dicabut ke Allah teu bisa ngomong. Ya Allah sim kuring ieu teh modalna ngomong. Mun teu bisa ngomong mau dionang. Ya. Tukang dagang modalna ngomong. Pagawe meme ditarima modalna ngawangkong. Panaya interview. Subhanallah ngobrol teh nikmat. Bayangkeun bapa lamun ieu dicabut ku Allah, teu bisa ngawangkong. Dulur sim kuring aya nu baheunana capetang. Duka kumaha eta? Pita suara nu rusak, teu bisa ngomong. Ditanya teh sok bapa lamun dicabut teu bisa ngawangkong. Heug boga kahayang ka pamajikan rek kumaha? Ku isyarat. Dong pamajikan langsung ngarti. Ngalahan baju merosotkeun androk. Lamun teu. Allahu Akbar ya Karim. Matak ngobrol teh nikmat subhanallah. Urang teh sadarnya biasa seri eta nikmat lain. Nikmat paling tidak urang teh pentingnya menang gabungah ti Allah.
ngahadiran pengajian berpahala, menang berkah, menang ilmu, menang gabungan. Minimal penting ieu pohon kana hutang. Bahkan insya Allah seri lagi seri berkah. Seri berkah teh seri berjamaah. Matak mumpung berjamaah seri. Ya mah diajak seri teh seri. Ya jamaah sim kuring diajak seri teh seri ting ngama kasim kuring beureun kasinggung. Batur mah seri saya teh cicing. Yakin teteh hayangeun seri ngan ditahan. Ngan loba nahan seri akhirnya ngagenuk di dieu tah. Isukna dibawa ke rumah sakit, dioperasi di black barolo seri hungkul. Matak mengpung seri berjamaah, seri mah seri. Ulah ayeuna diajak seri teh seri, ai balik seri sorangan. Ketanggung jawab teman. Subhanallah. Bersyukur ke Allah. Bersyukur yang pertama Allah ciptakan kita sebagai manusia. Bersyukur ke Allah tadi jeung hayam. Sok urang terjen me menjadi me wayah kieu keur naon ya. Urang bersyukur ke Allah diciptakan sebagai manusia. Sebab kata Allah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh kami menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Pak, urang teh makhluk Allah paling hebat. Hatta dibanding malaikat sekalipun urang paling hebat. Apalagi dibanding satu hewan. Malaikat sahebat-hebatna oge Allah berikan cuma akal teu diberi hawa nafsu. Malaikat mah makhluk monoton, Pak. Malaikat mah teu hayangeun kawin. Malaikat mah teu hayangeun ganti baju. Malaikat mah teu hayangeun gedong, teu hayangeun mobil. Teu bogan kahayang dan memang cuma diberi akal, teu diberikan hawa nafsu. Sementara binatang satahean ku Allah diberikan nafsu tapi tidak diberikan akal. Tingali hayam ka era sia eta mah. Ngalakian indungna pipir masjid. Disim kuring masuk aya kuda narik delman. Jadi aya teu. Kuda mah gada-gidik tar make calana. Ditumpakan ku tukangna eta jeung awewe geulis. Acu kita boga ka era. Ku Allah diberi hawa nafsu tapi teu diberi akal. Kita mah manusia sempurna oleh Allah diberikan akal dan hawa nafsu, tinggal mengolah dengan ilmu. Orang yang mampu mengendalikan nafsuna dikalahkan oleh akalnya yang sempurna, dia akan mulia, lebih mulia daripada malaikat. Tapi sebaliknya manusia nafsuna menguasai akalnya, maka dia akan menjadi manusia yang hina, lebih hina daripada binatang. Subhanallah. Bersyukur ke Allah kita dijadikan manusia. Bersyukur yang kedua Allah ciptakan kita bukan sebagai manusia saja, tapi dijadikan umatna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang dibekali iman ke Allah, iman ke Rasul. Salah satu modal orang bisa berkumpul di tempat ini adalah iman. Laras teh? Bersyukur ke Allah. Bahkan yang ketiga, bersyukur orang diciptakan oleh Allah jadi penduduk negara Kesatuan Republik Indonesia. Bersyukur, Pak. Lamun orang jadi orang Palestina geus pae. Katema ku Israel. Mun orang jadi warga negara Suriah geus maot, Pak. Negara konflik, negara kita adalah negara Kesatuan Republik Indonesia paling aman. Mayoritas muslim. Negara paling aman. Padahal potensi konflik luar biasa. Indonesia ini agama rupa-rupa. Terus suku bangsa rupa-rupa ribuan suku bangsa. Adat istiadat berbeda. Eta teh sumber konflik, tapi ternyata berkah para ulama, berkah para aulia, berkah wali songo, Indonesia aman. Luar biasa. Mata hati-hati ayeuna ieu. Bade pemilunya ketika beda pilihan mah itu biasa, tapi ingat jangan sampai terjadi perpecahan. Kita bersyukur ya Allah tinggal di Indonesia, negara yang aman. Ngan ieu teh loba nu salah kaprah, negara urang Indonesia teh merdeka tahun 45. Kuduna bersyukur ke Allah dengan meningkatkan kualitas ibadah, kualitas amal soleh. Ieu mah kalah kasok goyang domret. Matak negara Indonesia mah subhanallah luar biasa, negara besar tapi berkahna saeutik. Pak,
negara Indonesia ini tuh negara paling kaya dibanding negara yang lain. Saudi Arabia yang katanya negara kaya, sumber daya alamnya cuma punya minyak dan korma. Cuma dua. Cuma punya minyak dan korma. Devisa negara paling ditambah ku haji jeung umroh. Tapi eta bisa berkah jadi negara kaya. Orang miskin dibiayai. BLTT lain 300.000, 3 juta per bulan bagi orang miskin. Sekolah gratis dari mulai TK, SD, SMP, nepi ka mangultas. Bukan cuma wargana, negara-negara di sekitarna nu hayang kuliah gratis kan itu. Di Universitas Madinah, di Mekah, sadayana gratis. Subhanallah. Padahal kekayaan anak ukur dua, minyak dan korma, tapi bisa sejahtera. Indonesia kekayaannya luar biasa, minyak ada, uranium ada. Batu bara melimpah ruah di Kalimantan. Timah, perak, emas. Di Freeport itu puluhan ton tiap hari diangkat. Itu emas. Di daerah di Banten ada tambang emas. Di Sukabumi ada tambang emas. Simkuring jalan-jalan ke Jawa Tengah, Jawa Timur, pinggir jalan emas sungguh. Mas Parto, Mas Bejo, Mas Rudi, non beda Hararido. Begitu kaya anak luar biasa Indonesia, subhanallah. Pertanyaannya, kenapa kekayaan yang begitu melimpah ruah tapi rakyatnya lebih miskin? Berarti negara urang kurang barokah. Itu kata Allah. Lau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakati minas sama'i wal ardh. Kalaulah sebuah negara, sebuah kampung, sebuah komunitas beriman dan bertakwa yang benar, Allah bukakan keberkahan dari langit dan dari bumi. So, anu tos ka Mekah, tingali di Saudi, di Mekah, bedana jeung urang. Begitu terdengar adzan di Masjidil Nabawi, Masjidil Haram, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Penduduk Mekah, penduduk Madinah, brul sadayana ke masjid, leres teu paji. Kamar masjid sadayana berjamaah, tukang dagangnya. Pembeli diusir, roh, hai, terus, halas. Toko ditutup, bread ditutup, berangkat ke masjid. Kaki lima, halas, seru. Anu keur milihan itu ruban ku tempat. Berangkat ke masjid. Ngabring sadayana ke masjid. Masjid mobil pinggir jalan, langsung ke masjid. Jauh ke masjid, gampar di pinggir jalan. Begitu negara yang penuh dengan berkah. Sok di Indonesia tinggali. Tong baraning lohor asar, jumaah ya mah. Geus dur-duran bedug adan, masih kene aya. Supir angkot, supir truk. Laras berapa persen yang masuk masjid? Masya Allah, tabarak. Matak dicabut keberkahan ku Allah. Matak rumah tangga ke hayang berkah. Hei, Kang Iqbal, tong teu kantun ibadah salat nu 5 waktu, syukur-syukur berjamaah, insyaallah Allah limpahkan berkah. Matak Indonesia mah salilana miskin, tingali dina 17 Agustus. Saking miskin-miskinna orang Indonesia, teu pirah hayang Magicom kuat tincakan hulu mitoha. Ya, hayang magic jer eta hayang hadiah nu raweuh teh ya, panjat pinang. Ai panitia salah ngayakeun lomba panjat pinang antar keluarga. Atuh puguh we anakna minantuna jeung mitoha sagrup. Begitu naik teh ceuk minantuna teh, "Bapak cenah bapak mantong naik keluar bisi ragrak tos dihandap." Nu naik minantuna nya ditincak hulu mitoha. Ceuk minantu teh, kesempatan aing ngalayak hulu mitoha pedit ya. Mitoha dilayak huluno atoh we eta dilayakan ku minantu dah hayang magic jar eta. Subhanallah, hayang magic jar kuat nincakan hulu mitoha. Itulah Indonesia. Budak hayang daang jeung kurupuk we kuat dibarogot. Bener kan? Eta bae kurupukna di talian. Ripuh. Subhanallah. Itu apa? Berarti negara urang teh masih keneh banyak fakir miskin. Laras teh sabab salah cara bersyukurna.
Kuduna malam 17 Agustus besok pikiran, istighosahan, pengajian. Lain goyang ngebor, runtuh negara. Subhanallah. Wa qalbun syakirun. Maka kuncinya bahagia dunia dan akhirat, bersyukur kepada Allah. Yang ketiga, wa bananun 'alal bala'i sabirun. Yang bahagia dunia dan akhirat orang yang bersabar. Sabar terbagi tiga. Sabar alal musibah. Kedua sabar ala ta'at. Katilu sabar alal maksiat. Ketika datang musibah, besar atau kecil, kuncinya adalah bersabar. Kamari di Cianjur ayam musibah gempa yang luar biasa. Mungkin efeknya dugi tadi. Ayat tegetaran. Itu musibah yang luar biasa, Pak. Sampai saat ini masih kena ayah nu di tenda kene, Pak. Becan beres rumahna bantuan pemerintah telat. Janji sekian datangnya sekian, teu anggeus, masih kena di tenda masih banyak, Pak. Orang bersyukur yang tidak tidur di tenda, Pak. Di tenda mati berang panas. Tipeting tiris. Subhanallah, Masya Allah. Mata orang bersyukur ke Allah. Tapi dah apapun kondisinya, ketika datang musibah besar atau kecil, kuncinya adalah bersabar. Yang kedua, sabar ala ta'at. Ngelaksanakan ta'at ke Allah butuh sabar. Contohnya penting, iya biasa pantara ngajar pika jam lewat jam 11. Ya, iya lamun tuh sabar geus bubar ya. Ngahargaannya ke orang Cianjur ya. Ya. Da aya nu hatena geus ngadoa teh hayang teuing ulah lila teuing. Nyaho lah. Ya. Oh da ieu hayang sakodong ngan kagok we teh. Oh, ieu sakodong bisa saeutik ya. Subhanallah, ieu mah bakat kusana we ieu ka kiai ka wargi di dieu nya. Ya Allah ya Karim. Ngalaksanakeun taat ka Allah butuh sabar. Sok ayeuna lamun urang can ngalaksanakeun salat Isya ke jam sakieu bari can wudu, beratna luar biasa. Ya, tapi dengan penuh kesabaran dilaksanakeun salat Isya 4 rakaat. Sugan wanu nyahoun nya salat Isya teh 2 rakaat we Kemudian sabar alal maksiat. Pak, maksiat zaman ayeuna luar biasa. Dibanding maksiat-maksiat baheula urang keur laleutik. Baheula mah Pak kehidupan can jadi kota, urang tinggal di kampung-kampung paling maksiat teh naon nu mani. Di kampung mah aya WC tina talupuh teh nya, bambu nu dianyam teh paling diintip saha nu asup. Sakitu ke bunga, subhanallah bisa naon nu mani bari teu jelas-jelas acan. Tapi ayeuna mah maksiat Pak. Teu kudu tuturupun hayang taang tong, teu kudu hese anu teh aya di dieu. Dina HP hayang maksiat model kumaha di dieu. Butuh sabar eta. Menahan diri supaya ulah klik. Urang tujuan muka YouTube teh hayang ningali Ustad Abdul Somad, hayang ningali Adi Hidayat, tapi eta ya iklan liwat calana ponok. Subhanallah. Mun hayang Noel eta. Ya. Matak menghindari maksiat butuh sabar. Insya Allah orang yang mampu bersabar ala taat, alal maksiat dan alal musibah, itu pun salah satu kunci dapat kebahagiaan dunia dan akhirat. Yang terakhir, wa zaujatun la tabghi khaufan bi nafsiha wala malih. Ini bagi calon pengantin, kunci bahagia seorang laki-laki punya pasangan yang soleha. Seorang perempuan bahagia kalau punya pasangan yang soleh. Ngan hayang soleh jeung soleha tidak mudah ya, Kang Iqbal calon seorang imam, nanti punya jabatan setelah hijab kabul jadi seorang suami. Suami teh aya hartosna Kang. Suami esna siddiq artinya jujur benar. Awali pernikahan dengan penuh kejujuran, keterbukaan jeung bojo. Una uswatun hasanah, berikan contoh yang baik pada istri dalam ucap sikap lampah terutama dalam hal ibadah. Kalau bisa memberikan contoh yang baik akan dihargai, dihormati oleh istri, dihargai, dihormati oleh keluarga. Akna amanah, yakinkan bojo teh majikan teh amanah titipan ti Allah nu bakal dipertanggungjawab ke dunia na ugi akhiratna. Canak bojo Iqbal karena jalan fikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Emna Ma'isyah teh kewajiban Iqbal memberikan nafkah lahirna batina, lahirna makan minum seorang istri menjadi kewajiban suami, usahakan dengan jalan yang halal. Pakaianana minimal setahun 2 kali maksimal terserah Anda, itu pun usahakan dengan jalan yang halal.
Tempat tinggalna lamun geus mampu silahkan. Mau bangun, mau beli silahkan. Can mampu sewa ngontrak terjadi masalah. Atana pirek ngiringan heula dipilak mertua indah, mangga. Mudah-mudahan dimudahkan rezeki ku Allah Subhanahu wa taala. Kewajiban nafkah lahir tong hilap nafkah batin. Nafkah batin yang pertama ngilmuan. Kang Iqbal, pariksa salatna, wuduna, adusna nu jadi pamajikan terus jadi kewajiban seorang suami. Lamun pamajikan salah wuduna, salah salatna, yang tanggung jawab adalah suami. Lain tanggung jawab kiai, lain tanggung jawab ustaz, lain tanggung jawab suami. Salah salatna, suami tanggung jawab. Salah wuduna, suami tanggung jawab. Aduh, kumaha ya teu bisa mamatahan anak. Name lamun teu bisa mamatahan seorang istri, jurungkeun izinan dia supaya hadir ke majelis taklim jeung ibu-ibu. Sebetulnya seorang istri lamun cukup diilmuan ku suami teu kudu ngaji. Teu kudu ka majelis taklim. Kalau cukup diilmuan ku suamina. Kalau tidak mampu, da boro-boro pamajikan urang atuh Pak, pamajikan kiai gede hese. Ya, pamajikan kiai bisa mematahan batur, pamajikan hese, nemal wae. Saya mah cerewet, ngebiwirna dua. Subhanallah. Sok jajabkeun. Bila perlu ka ustad datang, ka kiai datang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, Cep Iqbal, ayeuna cek ya, Pak Kiai, abdi teh sejas silaturahmi. Nu kaduana abdi teh bade titipun bojo. Ieu teh bojo abdi, pamajikan abdi, kewajiban abdi nu kedah ngilmuan ngan abdi teu mampu, bade titip ka Pak Kiai pangilmuankeun dina tiap-tiap pengajian jeung ibu-ibu dina tiap mingguan. Sok ijab kabul supaya gugur kewajiban seorang suami. Salehkeun kudu nama ngan nyalehkeun bari sing hidung. Oh, mawa amplop usian teh kudu gede atuh paling 2,5 juta. Aya teu di dieu nu sok nyalehkeun bojona kiai? Allah lah. Allah nu nyalehkeun komo bari-bari amplop kararasum. Tapi ku kersana daekna ka pangajian ge tos alhamdulillah. Eta teh ngilmuan nafkah batin. Kadua nafkah batin teh ya limpahkeun ka deudeuh ka cinta kasih sayang teh. Itu pun nafkah batin. Cek bahasa Inggrisna mah sili asah sili asih sili asuh sili aping sili geuing. Dina jalan ridona Allah eta nafkah batin. Nu katiluna nafkah batin teh meutingan eta momoal ku dibejaan pasti bakal bisa sorangan. Ya. Insya Allah. Suami emna maisah ina istiqomah sing janten suami istiqomah. Di tengah-tengah perjalanan rumah tangga bakal banyak ujian. Banyak godaan, tapi lamun istiqomah teguh pendirian, insya Allah rumah tangga selamat. Amin. Ya Rabbal alaminnya. Mudah-mudahan sing tinekanan jodoh nanti Allah sareng neng silpi jodoh sing dunia akhirat. Amin ya Rabbal. Sing tiasa ngewujudkeun rumah tangga nu sakinah mawadah warahmah, diraksa tina rupi-rupi musibah. Ya, mudah-mudahan digambilkeun milik rezekina, sing gaduh turunan nu saleh tur soleha. Amin ya Rabbal. Bapak Ibu sadayana cekap sakitu kirang langkung hapunten kasuhun, pilih aya kekirangan kelalopatan mugi ageng maklum ugi ageng hapunten, mudah-mudahan salit agengna sing aya manfaatna. Billahi fi sabilillah wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.